di jero Ramadan teh aya zakat fitrah sing hade urang wajib ngaluarkeun zakat saurang saso sote 3 mud samud saleter mucung berarti 3 liter setengaheun lah 3 liter setengaheun saurangna teu bisa ditambah teu bisa dikurang. Cina urang ayeuna mah tambah bae geus urang mah belajar ibadah salah. Ulah belajar ibadah di jero nu geus diatur. Geus bae sakitu 3 liter setengah titik rupang bagus-bagusna meuli kuesna. Lamun urang Jawa di dieu teh hendeuk balik ka Semarang, ngajak kata di Semarang ulah di dieu. Lamun hendeuk balik ka Surabaya, ngajak kata di Surabaya. Sehingga deh, apa yang mantep ya ibadah ya. Ulah sok jadi omong-omong, ngontrak di sini, zakat di sono, naon hubungan aja ngontrak ya mayarnya nama. Sok jadi haharuan batu dek ibadah bener. Ulah sok itu dari jongnya ngising di sini apa di sini. Atau ngising mah deh bandem di hanap nggak zakat malain deh. Semacam-macam ibadah ada kos gitu tadi mantap kurang main kalau man nyaritakan no mantap balik ke Jogja di bulan Ramadan di itu di Jogja engke ngazakatna di dia ke santri di dia tidak diterima ku kala nu balik di imah ngazakat ulah ka dieu ulah engke di imah ngazakatna kecuali nu endek lebaran di dia mas-mas mbak-mbak baru ngazakatnya di sini ya. Dia mau diceritakan masrof zakat dah sing bener lantaran ayah hak-hakna ulah sambarangan supaya mantep di ibadah teh ulah sok di ulah dihelah segala kamu sholat segala kamu masjid zakat ulah fakir miskin ya. Jadi jam supaya orang ibadah mantep iya salah penggunaan orang zakat ke pemerintah tampung ke pemerintah aja ke pemerintah di kamu sholatkan di kamu aja salah fakir miskin mustahik zakat masjid mustahik zakat itu sholat mustahik zakat majlis taklim adapun nyana neuk ngalaksanakeun seperti eta sabodok ulama ngabejakeun doang ulama hayang henteu dibere tilo kan ngabejakeun salah tapi kos itu teh nu bener nalah salah bae ieu keur carita ngaji bagaimana mustahil zakat masjid mustahil zakat majlis mustahil zakat kiai di Bel Samarinda menang di zakat kadang dia karenja betung nama ini kudu jelas tamu saya zakat asam ada 8 ya koro masakin kemudian mu'alafah qulubuhum kemudian atuh dan lain-lain sebagainya nunggu surangnya langis fakir miskin bae ulah hese-hese lah fakir miskin bae ulah nu hese-hese ieu mah keur carita adapun ditangempung ku pemerintah kemudian pemerintah nyalahgunakeun tinggal tanggung jawab di akhirat rasakeun henteu kumaha teh ayeuna ngan nyaritakeun ngaji teh kos kitu salah teh kos kitu salah bae bener bae. Adapun dana nampung sangat bagus sebenarnya mah aya bas badan amil zakat ditampung muantep gue ge setuju jasa setuju kuda ge lain lalagaan nah tinggal bagi sabara kecamatan sabara desa berapa fakir miskin mantep jasa ulah sok aju salah guna dek dibikeun BHS mah ka kiai segala atlas di Pudoli mah embungeun atlas yang BHS bae malah mah yang tamer 2 deui nya nama hayangna ulah ti zakat ulah ti zakat ulah ya kan teh beda ada sosial usege ulah nu kos kitu hiji disalahgunakeun kan jadi berat urang kan hayang mantep urang ibadah teh ya nah ieu sakali deui emas mbak endek ke zakat nu endek balik mending di imah ulah sieun dihaharuan supaya mantep ulah sieun dihaharuan supaya mantap ibadahna. Aduh cenah ieu di dieu ge dipaksa bere di dieu mah ala kadar bae saya RT na teh nih uang rokok aja ya tuh ini mah buat RT aja saya ngezakatnya nanti di Jogja udah itu tanggung jawab saya urusan saya cek RT ntar di sono nggak ngezakat di sini nggak ngezakat urusan gua itu mah
mau zakat mau enggak itu urusan gua, ke neraka gula gua. Iya, cerita ibadah supaya rapi, supaya orang mantap. Orang kan kayak aing ieu dicokotan bae ku pemerintah sih ditasarufkeuna bener henteu daripada kos itu. Migeunana bener henteu sih pemerintah janu geus-geus mah pemerintah teh teu adil ye. Boro-boro eta atuh duit nu jelas-jelas teh kudu ka dieu jah henteu. Ieu bae haju kos kitu ieu nanaonan ieu pemerintah, daripada orang ngeraung kos itu pokoknya dibejakeun. Geus balik. Lamun orang boga duit tah sama tolak bala aing mah sia. Kayak aing mah. Masya Allah karim. Urang wajib lamun urang boga ye salaki wajib ngazakatan urang, nu wajib didapakan kurang wajib dibere zakat kurang, kemudian pemajikan urang wajib dizakatan kurang, anak urang wajib dizakatan kurang, lamun can mampu wajib dizakatan. Hadam urang lantaran urang boga hadam sebab urang gering sok ngahadam urang wajib kurang dizakatan, lantaran urang terlalu lintu awak urang teh kudu dihadaman punya anak hadap urang wajib dizakatan ku urang. Tapi lamun hadam-hadam tukang nyapu, tukang itu mah tunang gitu ngaranna dagang, hadam urang tukang malukun henteu. Ieu mah jang kebutuhan urang sehari-hari eta hadap wajib urang. Urang miskin, pamajikan urang kaya, pamajikan urang teu wajib zakatan ka urang teu kudu wajib zakat. Pamajikan urang teh teu wajib zakat sebab nyana wajib dizakatan ku urang. Kemudian urangna miskin teu kudu ngazakat. Babari kan ngan sunah nu boga mah pamajikan doh ngazakat bapak boga ngazakat henteu kuduna bapak ngazakatan kula nyaho itu kan junta ya aing dipencet ge lain keluar duit tai aing keluar itu boga teh pamajikan aga ya yang kakak tah mere heula pamajikan ka salaki tah kadang yang zakat ti sia bageut tuh kula teh asa agak satu nah jadi kesibire anak dizakatkeun kos kitu kekayaan Masya Allah karim. Lamun urang ngazakat ulah mikeun kanu diwajib wajib anu dinapakan ku urang ngazakat ka pamajikan teu sah lantaran pamajikan wajib dizakatan ku urang ngazakat ka anak urang teu sah lantaran anak urang kawajiban urang ngazakat ka bapak urang teu sah lantaran bapak urang kawajiban urang boga bapak kolot ngazakat ka bapak kolot atuh teu naon sebab bapak kolot mah teu kawajiban urang nya aya bapana ieu. Iya supaya nyaho supaya kayak orang bolak balik bae ngajakat ke pemajikan ngajakat ke salaki lagi ke pemajikan nanaonan mending diliwat tabak. Ulah salah aya paranti sanajan geus nyaho ieu mah ngelingan hungkulnya